demi ngaran ieu tempat Cisewu ngabogaan catur jeung galur para karuhun. Upami diguar nyukcruk kapuhu bibit kawit ngudag mulang kababakan asal moal rengse ku sapoe dicaritakeun moal tamat ku sajan lamun dikotret. Ayeuna mah urang copot pondokna urang tilep ringkesna bae anu ngadadasaran ngaran ieu tempat teh nyaeta di ieu wewengkon aya sirah cai anu salilana tara saat sanajan usum halado panjang. Ku kitu oge urang boga kayakinan pasti cinyusuna gede bijilna atawa loba liang cinyusuna. Ieu sirah cai teh tempat anu ngabogaan karamat pikeun jalma nu ngabogaan kapercayaan. Tina unsur caina ngandung kabarokahan luar biasa, di antarana pikeun ubar jalma nu gering jasmani jeung rohani, hayang jadi pangagung, naek kalungguhan, muatan tali asih jeung rea-rea deui. Geus pugu, cai palidna mah dimanfaatkeun ku masyarakat sabudareunana pikeun kabutuhan sapopoe. Mangrupakeun pusir dayana Cisewu, sabab cicingna di tengah-tengah wates kacamatan Cisewu, Bandung jeung Bungbulan. Nya dina papan marga ditulis wates kacamatan Cisewu. Guru tuduh marga Caam. Tah kutilu ieu hal ngahukuman gelarna ngaran Cisewu nu ngawancahan tina cai sarebu. Ngandung maksud liang cai nyusu aya sarebu. Tiap liang cinyusu upama ti peuting sok katemporaan jiga damar nya sok disebut oge damar sewu. Atuh barokahna eta cai nyanding sarebu guna jeung manfaatna. Kusabab eta tempat sirah cai ngabogaan mang pirang-pirang kasinugrahan nya sok disebut balong sirah. Penyerahan tempat jeung asal usulna Cisewu. Tah sakitu ringkesna carita ngeunaan gelar asal jeung usulna Cisewu. Ditulis ku almarhum Bapak F. Saifuddin, budayawan Terah Urang Cisewu.